Imlek Vihara Dharma Ramsi Kota Bandung bebenah. Di Nararaga Mapag Imlek eta Vihara Tenyin mang ratus-ratus lilin gede, minaga simbolnya angan dunia. Samalah sejumlah umat muslim, Ici Kibung lebah nataharkan prak-prakan ngareah-reah poean Imlek. Poean Imlek di papagu pengurus Vihara Dharma Ramsi di Kota Bandung ku cara memenah eta wangunan. Minangka wangun tradisi ibadat, Vihara Dharma Ramsi nyen mang ratus-ratus lilin gede. Eta lilin gede teh kapasing kana dua ukuran. Ukuran sedeng jangkungna 100 cm, sarta nupang gedena 180 cm. Eta lilin gede teh dijieun tina bahan daur ulang lilin sataun katompernakeun. Prak-prakan nyen eta lilin gede teh dipaju ti saprak sabulan katompernakeun. Lian ti kitu enggoning mapag poean Imlek sajumlahing pengurus turta pagawe mersihan patung sarta mangpirang benda suci di eta vihara. Samalah minangka wangun toleransi umat agama, sawatara umat muslim ilubiung nataharkeun prak-prakan ngareah-reah poean Imlek. Pengurus Vihara Dharma Ramsi Darmawan Asigit ngeceskeun mapag Imlek pihakna nyieun 60 lilin gede sarta 200 lilin sedeng. Lian ti minangka tradisi ibadat, eta lilin gede teh mangrupa simbol keurnya angan dunya. Yang 200 kati, 100 kati, 50 kati, 25 kati. Artinya apa tuh, Pak? Artinya itu ya sesuai dengan kemampuan kita berpesan. Kita duitnya ada, yang pakai 200 kati. Kalau duitnya nggak ada, yang 100. Nggak ada lagi, 50. Nggak ada lagi. Yang 25. Kalau nggak ada lagi, pakai lilin kecil. Pak, kalau ini katanya lilin daur ulang, Pak? Betul. Itu gimana, Pak? Ya, daur ulang berarti sesuai dengan pesanan yang kita buatkan. Kalau nggak ada yang pesan, nggak dibikin. Jadi pesanan. Di narongan mah, bang rebu-rebu umat Tionghoa sa-Bandung Raya bakal nyurang ibadah di Vihara Dharma Ramsi. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.